Ulah mah boga duit lieur. Teu boga duit lieur. Boga sawah lieur. Komo usum holodo mah teu nya. Bareulah cenah-ceuh nya. Teu boga sawah lieur. Boga balong lieur suara raat cenah-ceuh suara raat. Karunya jair nilem bogo cingok kararyo we di sisi nya hayang buru-buru turun hujan nya karyo ngap ngap ya Allah para nastiris nya hayang ngiring hadir tapi nuket ke acarek nyelup laras aja kala aja buuk syukur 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 ya Allah syukur alhamdulillah Ha kumaha asup teh label TV atawa geuneuk banget aing. Teu naon kerja sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabar. Sadaqallahul adzim. Jamaah pangaosan anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun sumangga urang sami-sami syukur karena rupi-rupi nikmat nu parantos dipaparinkeun ti Allah ka urang sadayana. Sabab tadi ge ayatna diaoskeun yen sing saha-saha jalma anu syukur karena nikmat Allah maka bakal ditambah tambah nikmatna ku Allah Subhanahu samulihna nalika urang sadayana kupur nikmat syukur kana nikmat Allah
nu kaluar tina biwir ngan luh lah aduh alah iung alah. Maka urang sadayana kalebetkeun hamba Allah lain ahli syukur tapi kupur nikmat nu bakal dipaparin ku Allah, inna adzabi lasyadid, bakal diadab, disiksa, dibere hal anu kacida pisan parahna, panyiksa ti Allah ku sabab urang teu syukuran kana nikmat Allah. Nikmat ti Allah teh suur eucenya, ya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, nikmat panjang yuswa, nikmat sempat, nikmat semangat, nikmat daek apa itu meriung pada saat ini ibu ya. Ini nikmat dari Allah Subhanahu. Matak mugia ku hadirna urang sadayana ku syukuran kana nikmat Allah. Urang sadayana sing janten hamba Allah anu barokah. Ari barokah teh saura ajangan teh ziyadatul khair nambih na kasaean. Yuswana panjang nambih kasaean. Hartana seueur nambih kasaean. Awakna jaga-jaga nambih kasaean. Boga budak, boga incu, boga dulur nambih-nambih kasaean. Ulah ieu mah boga duit lieur, teu boga duit lieur, boga sawah lieur, komo usum holodo mah teu nya bareulah cenah teu nya teu boga sawah lieur, boga balong lieur, suara raat cenah teu suara raat, karunya jair nilem bogo cingok kararyo we di sisi nya hayang buru-buru turun hujan nya karyo ngap ngap leres leres ibu nya tak mugia urang mah gaduh naon ge sing nambahan nikmat amin ya robbal amin ya robbal. Ini saur katerangan genya cenah urang teh kudu bisa ngagunakeun 5 perkara satu acan dongkap 5 perkara betul ingat 5 perkara sebelum 5 perkara sehat sebelum sakit muda sebelum tua kaya sebelum miskin lapang sebelum sempit hidup sebelum mati ha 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 ha, ha. Cek nu di imah teh keueung aing cenah nya. Mudah-mudahan ibunya urang sing tiasa ngamangpaatkeun sagala nu tos dipaparin ti Allah ka urang sadayana amin. Sehat sebelum muda sebelum kaya sebelum lapang sebelum hidup sebelum teu geus gering mah ya Allah. Ngan saukur kabita ceomi aya pangajian di Haji Uus ya Allah suku kalingsi nya ya Allah para nastiris nya hayang ngiring hadir tapi nuket ke
cereknya lu. Laras aja. Kalah aja bok aduh. Aja teginggi apen. Tilu poe ayeuna abdi tilu acara alhamdulillah sukses ngalewehan budak batur. Tadi di Sarengkol di babakan sawah aya ibu-ibu naros ku abdi dijawab bari ngais budak budakna teh meni koceak dengek. Heueungeun nempo budak empo beungeut urang ni murilit ka emakna. Naha ceuk aing teh keung-keung teuing. Tuluy tadi pas sore sia capongnya kan abdi teh wih ngaji teh ka warung baso Ceuwawat nya. Aya incuna keur dipangku aca sarua ngajerit sia aca. Seuneun dihuapkeun meureun nya. Da tadi ge pastor ojol aya nu ngoceak belah dinya. Pas Ustad Nono datang mah budak teh cengkat aca nya. Pas teh torojol urang tukangeunana baju beureum meureun aca. Da langsung munur. Wih deui kana pangaosan mugia ku hadirna urang sadayana ieu sing kalebetkeun jalmi nu syukur kana waktu, syukur kana tempat, syukur kana nikmat, syukur kana kesempatan, syukur kana harta. Amin ya rabbal. Ning saur lagu ge kumaha? Gunakan kesempatan yang masih diberi, moga kita takkan menyesal. Masa usia kita jangan disia-siakan, karena ia takkan kembali. Para rasa aing. Daho ceunya moal balik deui. Eulah kala kadupak. Hiji cen. Hey lebal TV hiji rag-rag. Nya. Yos Kang atulah meni padahal masok we. Nya Ibu. Nya sok ya teh aduh ya Allah nikmat ya Allah. Bisa ruang riung dan kemah tinggal waasna. Model abis ya ucenya pada pengawasan ke pipir ucenya ya. Melewat ke pipir aya emak-emak maesih keur noong we ucenya. Pas abi ngaliwat teh ujang ka dieu hampura emak-emak geus teu bisa. Da kumaha atuh tinggal hayangna. Baheula emak-emak teh ketua pengawasan di Masjid Al Istiqomah teh emak. Malah lamun Agustusan teh kapake ku camat teh sok dititah jadi dirihen. Nya eta hiduplah Indonesia Raya tu dua ma eta teh. Malah lamun aya muslimat ka panggung mimpin yalal waton teh ma ayeuna mah ma geus teu walakaya matak ujang salamna ka sadayana nu sararehat nu masih kene kuat mugia sing getol ibadah ka Allah subhanahu. Tak abdi reueus eceu ya bisa bertemu dengan warga masyarakat di sini yang sangat luar biasa. Dari sejak aku apa itu menjebol ibu ya, iya menjebol kemudian menurun ibu ya, disambut ku panitia eceu nya nya. Cokang mumus teh cenah mangus langsung ke hareup eucu ya Allah abdi meni kuat ka bungah ningali jamaah tuh eucu kuat ka patetep nya cenah ya. Tuh sampai hempak murbayak sakieu nya caralik dina tempat calik eucu di iuhan eucu nya alhamdulillah oleh badring eucu ya. Ari abdi mah tolok tok jering ari mah badring aya saruana alhamdulillah. Malas ya Ece, syukur ya manya satu aca nanti babaturan abu babi akan menyanyi Ece ya. Ima aku mewadul dulu Ece kan. Baru-baru ini kan aku dikupain ku panitia ibu ya lewat Kang Mumus. Kan aku baru sekali ini tampil di sini ya.
Nah sama aja diliputku label TV. Eta sia ojo nulala jono ojo. Walah! Meni loba. Sok gera buka dina YouTube aya 20 ribu aja. Sok buka bisi terpercaya, bisi abdi nyebutkan bohong. Henta aja. Alhamdulillah. Loba. Ojo teka awakannya bungut, serem, buuk, jabrik, dekia. Alhamdulillah nuhun berarti lembur ieu teh lembur nu barokah ecenya. Nepi kaku abdi dilalajoin teh ya Allah alhamdulillah. Seueur yang menyukainya. Ieu teh barokah sadayana, barokah doa urang sadayana, barokah kebersamaan, barokah kameramen, barokah nungaos, barokah panitia, barokah sadayana semua muanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalebet sim kuring oge dina ieu waktos ngahaturkeun nuhun ka sahibul bait anu nuju ngayakeun punten nya abdi mangkeran nya. Mohon da atuh da sesah. Mohon tak kitu. Tasyakuran yaumul milad. Syukuran poe dijuruin. Leres aja. Ya, Riz. Tasyakuran yaumul milad ananda Sekwina Humaira. Dibacana Sekwina Humaira. Tada sarae barudak ayeuna mah eceuh nya. Kawas urang baheula mah ngarantengan opat huruf eceuh nya. Emed. Dede. Iyo. Geus ah bisi dikat si kepung aing nya. Pokona mah keun bae da alus ngaranna pondok tapi ibadahna garetos aja nya. Nya amin. Komo ieu ngaranna paranyang mugia sing panjang yuswana. Gede semangatna, ageung milik rezekina, jadi anak yang soleh dan berguna bagi nusa bangsa dan agama. Dan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ieu teh masih kene urang teh nuju muludan cenya. Wios keun bae da mulud mah aya silih mulud. Malah saur guru abdi mah geus muludan mah teu aneh biasana ge nepi ka 74 poe cenah ibu nya. Ieu ge kan alhamdulillah geun. Dengan tema hidup ini terhalangin euy ku artis cengkat atuh nyai teka hareup. Hidup ini indah saat kita mampu bersyukur. Hidup ini indah ketika saat kita mampu bersyukur. Dah betul sekali. Segala sesuatu akan indah ketika kita pandai bersyukur. Mata kening saur seniman ge, ucaplah alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Ucaplah alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Salawat ke atas Nabi Muhammad ya Rasulullah. Salawat ke atas Nabi ya Rasulullah. Tanda syukur itulah taat, setiap tempat setiap waktu. Syukur itu dapat dilihat pada sikap dan tingkah laku. Marilah bersama kita bersyukur kepada Allah. Kita bersyukur, syukur, syukur, syukur ya Allah. Syukur, alhamdulillah. Kumaha asup teh label TV atawa geuneuk banget aing. Teu naon kerjasama.
Teraskan aja, teraskan. Jadi insya Allah ya teh bukti syukur keluarga ini ya menggupayin kita aja ya. Iya atuh doh ya teh meureun perencanaan anak lain sakodong atuh aja ya. Iya sampai bikin panggung yang gede ucenya. Terus juga itu ngeselaloba we nya moal ditataban ya sampai menggupai toga tokoh agama Thomas tokoh masyarakat sadayana diwartosan bahkan nganggo surat undangan ecenya. Ini berkah karena beliau mereka ingin menjadi orang-orang yang bersyukur alhamdulillah nya ya rabbil alamin. Matak mugia bu nya ku ieu riungan dariungan syukur. Tanda syukur itulah taat setiap tempat, setiap waktu. Syukur itu dapat dilihat pada sikap dan tingkah laku. Jadi ciri jalma nu syukur teh eceh nu taat ka Allah. Di mana-mana taat ka Allah. Keur sorangan taat, keur duaan taat, keur bungah taat, keur susah taat, dinu caang taat, dinu poek taat. Keur sagala boga eceh taat, keur sagala teu boga ge eceh teu aral subaha, teu kukulutus, teu amuk-amukan. Yeu mah lamun keur boga balagablak cangkeng ge dina ceuli nepi ka kelek Nabi Sul 43. Lamun teu boga ya Allah curhat di pos kamling teh ya Allah. Hirup teh ku kieu-kieu. Salaki di PHK budak nu gede kuliah ya Allah rentas di tengah jalan anu bungsu ya Allah muncrut teu cager-cager ya Allah Gusti nu maha agungnya. Padahal urang sadayana ibunya ciri jalma nu tukang syukur teh nyaeta taat nya bu. Keur kaya taat, keur susah taat. Da geuning ceuk Haji Roma Irama ge ibunya nu paling utama nama takwana, betul apa betul? Betul apa betul? Heeh, da lubak libuk kebon lobak teu kalabok akan indah ketika kita bersyukur, betul apa betul? Sanajan urang teh eceuk koreh-koreh cok. Cok koreh-koreh ya Allah. Peras keringat banting tulang-tulang dibanting-banting ini diisuk jadur nepi ka sore jeder digawe di BP 7 berangkat pagi pulang petang penghasilan pas-pasan tetapi ketika kita bersyukur akan terasa nikmat betul apa betul ibu? Sanaos bobo dina samak saheulai dina bantal anu geus loba pulauan pamere ti paraji nunami nama Kiki sangku boga hiji pamere tebi eti ecenya. Tapi yakin di mana urang bersyukur sanajan kondisi sapertos kitu ge bakal karasa nikmat sobar babarengan berjuang betul apa betul? Matak pantas kesaur Kang Dul Sumbang kadang cinta diperoleh kasih sayang didapatkan di ranyang reyon kamar kontrakan sabab dua nana bersyukur betul apa betul? Sanajan sare dina samaksa heulai ge aduh nyanyi nage inka Kristi jeung saha jeung Amish Hertz ibunya bulan madu di awan biru tiada yang mengganggu bulan madu di atas pelangi hanya kita berdua nyanyikan lagu cinta walau seribu duka kita takkan terpisah andai dipisah api dan bara tak akan goyang geluh geus aing ripuan. Indri panono sok ah gerabu buka abis yang nginum. Baik hadirin semuanya yang di rumah juga yang di sini karena aku sudah ngajelang hampir tikoro coplok kita buka dulu acara ini dengan syiar dan syair
tepuk tangan bagi semuanya. Nya tadi teh ibu pas ka panggung teh saur Mang Nono cenah Mang Usman ulah nganggo sapatu nurut we abi teh hay manehanna di sapatu gera abi ajleng-ajlengan meni pareuri. Tapi wios ecelah daripada ngacleng acanya. Sababara kali ngacleng meni izin hampir kana rarain mustami ibu nya. Matak bebas kieu tadi ge bisa kieu ibu nya teh. Ibu sadayana leres tadi sahur Mang Nono, ibunya urang teh kudu tawakal ka Allah. Amin ya rabbal. Maka gening cenah jalmi nu tawakal teh di antawis ciri na teh nyaeta naon? Keyeng tangtu parang bersungguh-sungguh akan berhasil. Dadina salagala ge eceh leres kudu keyeng eceh nya. Kudu serius. Lamun cekolot mah dina salat ge kudu khusyuk. Leres ibu sadayana nya. Betul apa betul? Tah kalebet ayeuna dina ieu kasempetan ge ieu teh hamba Allah sohibul bete nuju tawakal ka Allah berjuang dina raraga syukur kana nikmat Allah. Betul apa betul? Ngadidik murang kalihna syukuran kana nikmat, gaduh murang kalihna syukuran kana gaduh tempatna, rizkina hoyong berbagi jeung papada tatanggina, maka yakin anjeuna bakal barokahna. Amin ya rabbal. Sabab eceh-eceh eteh bunda mih mo akang amang wa Allah. Kalau kita berbicara ibunya tentang nikmat-nikmat itu sangat banyak sekali ibunya. Kahada nu disebatkeun nikmatna lain ngan saukur duit. Nu disebatkeun nikmatna lain ngan saukur gedong sigero. Nu disebatkeun nikmatna lain tuangan wae, ternyata eceh sehat ge nikmat ti Allah. Betul apa betul? Sehat teh nikmat ti Allah, matak tingali eceh di badan kesehatan dunia WHO. Nyebatkan yang sehatnya ranking hiji yang kudu diutamakan. Betul apa betul? Malah dina hadis rasulnya sehat sebelum sakit. Betul apa betul? Matak sehat ke nikmati Allah. Sok ece sanajan urang sagala boga saliuk beh kulkas pinuh kudaharen lomari tekurang kupakean. Ya Allah sagala boga mobil gekuat ka ngajajar siga showroom ece nya balong lega eceh lele dumbo nage kuat ka segegede pingting eceh nya gurame segegede hihit. Ya Allah nepi ka jaer ge eceh jaer nya segegede setum lah keun bae ka mana we eceh. Tapi urang teu sehat cing nikmat moal eceh malah seueur cenah bapa ka hade teu kenging nuang anu sangu kudu di gram eceh. Kenging ngadahar lemak-lemak tipeting temenang barang dahar seurgan ibunya. Ini adalah ujian di Allah supaya anjeuna tetap bersyukur. Betul apa betul? Sok ece urang kubudak dipangmeulikeun TV layar lebar ece layar datar supaya ece bisa lalajo sineron teh jarelas, supaya si bapak nu resep lalajo persip teh jarang awut da TV na badag ece nya. Kan geuning ari TV na leutik mah mineng awut ecenya. Oh, komo TV na hitam putih mah ece pi omongan bendera merah putih jadi hidung sahare ecenya. Malah ningali beungeut jelema ge meuni kuat ka gararuneuk ecenya. Betul apa betul? Geuning baheula urang keur leutik ecenya nu dipuir-puir teh geuning ecenya. Aduh eta lalajo Elias Pikalnya. Lalajo Mike Tyson ecenya. Lalajo album minggu kita SAFARI safari lah ararapalnya ce. Saya pembawa acara nate safari teh ce nu nikah ka Ice Trisnawati disudnya nu lagu nate geuning terkenal aduh engkang naha teuing paciam. Duh engkang soka bina-bina engkang sudah lela waktu kita di desa hidup bersama mertua dahar sa ayah-ayah. Oh kan orang dia ecenya. Betul apa betul? Ara rindah tapi letik ke di toong ecenya. Gening hari 30 September film non ecenya. Oh
Walah ojok kerma musik na keungnya hitam putih. Walah dasa pepeting teu sarare ece. Dina bilik teh asa aya. Teraskeun eta teraskeun. Teraskeun nyaceukeun lah da abdi nu capek mah ibu nya. Sok we bisi geus kesal mah nungtutan marurang ari teh era mah. Da ibu sadayana nya Bu. Ternyata sok dibere teu damang mah euceuh. Ya Allah TV nu gede teh teu karasa nikmatna betul apa betul euceuh. Sok urang nyeri soca ya Allah. Bararaah jeung hayang lah lajo TV. Nempo sinar lampu, sinar matahari, sinar HP teh ceuk babaturan abdi mah haya selap. Salelap. Haya selap euceuh nya. Nepi ka bieu tah komo nu petet mah rapet teh teu kadeuleu panonna teh. Malah isuk-isuk teh geuning euceuh hayang nempo panon poe nya ceuk meuni hese. Ieu teh rarapet geuning euceuh nya. Diletak make ciduh bari parep. Laras euceuh ka warung oge make kacamata hideung. Laras. Atuh ceuk batur teh euloy itu aya tukang pijit cenah nya. Ulah sok ngahina eta teh da babaturan abdi kabeh. Betul ibunya tuh. Urang dipaparin ku budak dihadiah lewat COD euceuh ya. Pangmeulikeun sapatu high heel geuning nu jangkung teh nya. Heeh nu aya hakan geuning euceuh nya. Kan eta teh mangpaat pisan di lembur mah komo usum pepelakan mah nya. Pamajikanana leumpang ti hareup dituturkeun ku salakina itung-itung ngaseuk jagong. Heeh. Aduh pamajikanana cep salakina nuturkeun adah. Bapak beres. Eukeun bae lah. Heudai ek naon deui di dieu mah wadah gudangna ajengan hayang matak motah we geus. Tah kitu. Ya ibu sadayana sok ayeuna sandal high heel eta hayang bisa make sandal nu dihakan euceuh latihanana ge saminggu atuh teh mimiti di kamar nyekelan kana lomari nya lepaskeun dina lomari kubragna seseurian tuh rarumah saeun biru suku teh ditanya ku salaki teh ijo hay maneh kunaon teu nanaon. Salaki eueuh latihan nguriling geus nya. Di jero kamar geus lancar ka tengah imah sabara kali mah tiga gor aja. Eta ya Allah suruh tuh cedak. Leng. Untung eueuh sasaha. Tiga gor kana ieu kana panyekel panca nu ka dapurnya. Deak. Betul apa betul? Akhirna nepi ka bisa ngurilingan imah. Leres aja nya. Bisa kapipir, wah salamat diudak entoknya, bisa make sandal jangkung. Ternyata euceuh waktuna dipake menang latihan capek, suku euceuh bareuh jempolna. Nu disebutkeun stupid isei. Bodo eusi. Santengan kekeongan. Bororaah make sapatu jangkung. Make sandal capit ge ya Allah rampayan. Katincak ku salaki dari teman abu sakitnya tuh di sini di jempol kakiku sakitnya ku di sini di jempol kakiku sakit sakit sinyal sate sinyal ya benar cak ngagerung aja suara mesin heller. Heuh da eta euceuh stupid esai leutik nya ceuk. Eta kadupak ka ya Allah pamajikan abdi geus ngikut ka. Aluh kakek. Mani teu kuat suku abdi atuh alaya. Hayu sadih hayu soran mah ngan dideukeutan langsung euceuh kaluar si hungna. Wah. Laras euceuh. Ya mah seri nama sigara rumah itu berarti sehatnya penting betul apa betul? Betul apa betul? Itu berarti sehat nikmati Allah betul apa betul? Termasuk ibu kelabu kerada pajelit keharap
termasuk termasuk ibu gaduh murang kali nikmati Allah nyebunya betul. Ya ce abdi teh wios teu naroskeun oge bisi era hanas ngobrol panjangnya Kang Mumus geranya geus dipere son alus ku Kang Mumus teh hok abdi lalakon deui bae we da teu nanyakeun kan aku teh era heuh. Aceh sia urang kan ku Kang kamana-mana nya. Buriling nya. Sok aya eta teh memeh ngaji teh ibu-ibu wah ce amucuy bibirna oge. Pokona mah sigana teh berkelas ce nya. Da awakna ge benih seungit. Da cenah minyak nage merekna teh kolonyo duka air mata duyung geus nya. Da jarak jauh teh salak-salak ame ce. Cageu-cageu. Dangdana ge lain ecek-ecek atuh ece da meuni kuat ka galowing geus nya. Kuat kalamun ka sorot teh ku lampu burinyai banget ece. Siga kingkilaban geus ce. Kuat ka urang nempona ge da kuat ka katuralengan geus nya. Tawa datang make jam tangan mahal. Kongkorong aja nu mahal teh aja nya ya Allah mawa dompetna oge lain sakieu aja pokona mah sagede MR aja dikitu nya tarojo salakina aja nya sarua ganteng aja tuh kumisna ge sagede hordeng aja nya geuning aya nu beunghar mah do meh bercahaya beungeut teh aja nya caranana ge lepis ge duka lea duka jin aja nya pokona mah kitu aja napas papangih jeung abdi ujug-ujug aja diukina korsi ari hing eta pamajikanana ceuri. Kang Ustad. Teteh teh rumah tangga jeung si Aa teh geus leuwih. Geus leuwih ti 15 taun. Alhamdulillah teteh teh geus dibawa ka mana-mana. Kamari ge tas ti Inggris pangmeulikeun kunci Inggris jeung garam Inggris. Kamari dibawa ka Mesir teteh teh meuli kadal Mesir jeung martabak Mesir. Malah kamari teteh teh dibawa ka mana ka Arab nepi ka alhamdulillah bisa ngawadul bahasa Arab. Teteh teh geus dibawa ka mana-mana. Bahkan kebutuhan teteh geus dicukupi alhamdulillah. Saminggu sakali teteh mah pedikiur, manikiur, bulu kelek dicukur. Ecenya bahkan nungal poe ece ya Allah lamun aya masalah jarawat dina beungeut saeutik oge naon konsultasi via telepon bahkan datang ke Francisca cenah ecenya tapi ternyata ya Allah kunaon anjeuna curhat dugi ka nangis anjeuna can dipercanten gaduh turunan leres ibu sering abdi di Kuningan aya nu nyuhunkeun doana ka Majalengka aya nu nyuhunkeun doana ka Purwakarta aya nu nyuhunkeun doana keur kitu mah ceurik ece si Akang nu beunghar nu pangkatna jangkung teh lempes kumisna taduakeun atuh Akang teh tad cenah ku abdi teh ditaros atos nyareat ieu ustad nyareat geus ka mana-mana kamari aya nu ngabejaan cenah ku kulub jaat nepi ka beak satengah kebon. Aya nu nyebutkeun cenah kudu ngadaharan toge unggal poe ngaborong di Cikurubuk cenah nya ce. Malah kamari aya nu ngabejaan ku bayi tabung nyobian Kang Abdi ge ku gas 3 kilo cenah nya. Ente jadi-jadi. Teh ibunya betul apa betul banyak orang yang hidupnya maaf bukan saya mau menyepelekan karena anak itu titipan anak itu amanah rezeki ti Allah keun can gaduh geda yakin hiji mangsa mah direjekian ku Allah subhanahu geuning eceu nya boga budak teh bungah betul apa betul sok eceu nalika menjuru we eceu nya kan ngajuru teh teteh hese pisan nepi ka dodoger bahkan ada yang disesar ngaheujeunna ge basa pamajikan abdi dicekelanna ge kuduaan ku bidan Yosi jeung balatna. Brol budak keluar ece. Betul apa betul ece? Malah budak abdi nu bungsu mah ece jahitanna oge emakna rada loba ece. Sabab cenah rada nyoren naon ece ta eta ece. Mata abdi teh ngaharewas ka bidan Yosi, bidan Yosi. Ta eta. Rada seueur. Tapi begitu ningali murangkali geus diropea ku bidan bodas kulitna kasep rupana ngalaka emakna geulisnya ya Allah begitu dibikeun teh da carina teh
anak abdi ayah alhamdulillah. Tuh nu tadi koceak dengit tanya aduh nyeri sekali. Alah Bang Kaning kata meureun muka dina YouTube nya, bayangkan aing dijenguk sigana tanya bu. Ternyata begitu ningali budak salamet, budak lahir dina kaayaan salamet, kagentosan menang hese capet. Betul apa betul? Sok saking ku bersyukurna nyebo malah dugi kasok ayeuna batur mah keur sare ibu mah ieu we can sare ge si raja si menak laras aja mata kitu ke saking kubungah aja nya. Malah abdi tukang ceramah ka mana-mana saking kubugah bena boga budak aya nu dibawa ka pangajian aja nya. Di dieu mah calik da ditarukang mawa payung aja nya. Bari naon bari nyaksian ajengan keur ngaji teh duh diarais ka dieu aja nya. Saking ku bersyukur alhamdulillah murang kalih teh nikmat ti Allah Subhanahu. Baik, nanti kita lanjutkan kembali ya Bu ya, karena aku sudah renghap ranjuk ya. Aku mau menginum dulu. Setelah menginum nanti aku mewadul kembali. Disilahkan kepada sahabat-sahabatku untuk kembali tampil ke depan di acara tasyakur yaumul milad dan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi Sunda teyanya. Wilujeng kadangukeun ka sadayana. Thank you.
udah nyanyinya? Udah? Bilang? Siunun ku Pak Ustad, jabri baitan. Semangga Bapak lajeng, mana Pak Ustad? Ngumpet tuh. Oh, ngumpet. Gitu, leres ieu teh siunun? Siunun. Ah, si Bapak. Lajeng Pak. Aman, Ce. Tadi teh geus ngaliup geus karada kitu Ce nya. Tak nyumput di ditu abdi teh Ce nya. Mudah-mudahan ya merangkali salehah. Cek sepuh mah sing cager, bager, bener, pinter, singer. Amin ya robbal. Sing janten cahaya mata kanggok kulawarga na. Pamengket pageh tali lumah tanggi na. Sing diagengken milikena ditebihken abalai na. Amin ya robbal. Salah teraskan ibu teraskan. Masih siap ibu? Alhamdulillah. Ibu sadayana tangtos urang sadayana teh hoyong gaduh murang kalih teh nu soleh sarang solehahnya punya. Sabab daya teteh cita-cita sadayana. Komo dina katerangan yen murang kalih soleh mah dunya ngangkat darajat geus urang ngantun ge dilebetkeun kana kubur doa anak nu soleh-solehah mah dugi cecenya yad ulahu teh leres ibunya. Malah cana ketika kita nanti banyak dosa seueur sepuh nu disalametkeun ku putrana. Betul apa betul? Matak ya Allah ya Karim, cita-cita tertinggi kita adalah punya anak yang soleh dan solehah. Amin ya robbal. Anu mana ibu sadayana saur para sepuh mah budak teh ngandung siloka, ngandung harti. Bekna budak teh bereun, ukna uruseun, dekna didikeun, akna arahkeuneun, kakna kawin keneun. Tah eta cekolotnya. Basa abdi ngobrol jeung Ma Iwik, abdi ngobrol jeung Nini Imi, abdi ngobrol jeung Wa Inti, abdi ngobrol jeung Wa Izoh, abdi ngobrol jeung Nini Kalti, abdi ngobrol jeung Bi Anah, abdi ngobrol jeung Nini Jubaedah nya. Kahade jam ari budak teh eta teh aya silokana aya maknana bekna bereun ukna uruseun dekna didikeun akna arahkeuneun kana kawin. Berarti sepuh nu cinta ka murang kalihna nu hoyong gaduh murang kalihna sukses dunya sukses akhirat bagja dunya bagja akhirat selamat dunya selamat akhirat teureun-eureun jeung tepetot-petot. Naon cenah cece acak eteh bunda mimo akang amang wa aloh nya. Urang teh kudu kersa ngarahkeun jadi murang kali. Da murang kali mah rek awakna jeluh gelarna geus S1, S2, S3, S4 tiis beuteung nangadahran es batu ibunya. Sok bungaheun lamun ku sepuhna dibere arahan dijejehkeun dipasihan pepeling. Betul apa betul? Ih matak ece urang mah nepi ka mana oge gaduh tanggung jawab ka budak mah kudu masihan pepeling. Betul apa betul? Anu mana cek ajengan mah budak teh ece kunaon kudu diarahkeun sabab budak teh aya hak na budak nu kurang kudu dijejehkeun. Naon be teh budak teh butuh ukna ulin, dekna dahar, akna anteng, kakna kekerewengan. Tah eta nu kudu diarahkeun ku urang teh. Sabab itu adalah dunianya. Kita tidak boleh menjegalnya, kita tidak boleh melarangnya, mengintervensinya, tetapi tugas kita adalah mengarahkannya. Hiji di mana-mana ge budak mah teu leupas tina ulin. Betul apa betul? Betul apa betul? Isuk-isuk ulin pa beberang, ulin pa sosore, ulin peuting-peuting. Malah can tunuh mah di imah ge masih kene hayeuh we nya teh sagala dioprek. Eta emang karakter budak. Sapa budak itu ku Allah dipaparin rasa ingin tahu yang tinggi loba hayangnya oh. Sok matak ece tingali lamun budak keur diajar ece nya kadang-kadang sagala sok dihuapkeun leres ece nya ingin tahu eta teh. Terus budak mah kaleuwihanana teh naon ece lamun keur diajar tayak tara aya budak nu putus asa. Betul. Sok ece sugan budak tina nangkara kana nangkuban hese geus ah ke deui we taun payun ah. Aya berusaha sanajan misalah ecenya nepi ka dipencet ku maicih cukur geuning tukang naon ece
tak itu aja nya. Bahkan ketika budak hayang papah geuning eceu apay-apayan dina panel nepi ka tidagor buncunur teu bosan malah nepi ka kurang teh diarahkeun eceu geuning baheula mah make awi di hareupeun imah nya dicekelan pernah ngalaman pernah eceu nya. Berarti budak itu butuh arahan, butuh ulin. Ngan dina wangkit ayeuna abdi ningali kadang-kadang sepuh ngan bisa nyawat tapi teu bisa mere solusi. Betul apa betul? Jang uus eceu mah meni melang pergaulan ayeuna mata kudak eceu mah tara meunang ulin. Dikerem ku eceu. Sieun ku kumaha? Sieun kumaonam? Sieun kaditu kadieu? Padahal eceu lain sae eta teh dikerem teh. Walah eceu nepi ka hayo we dipelong di talian sukuna mah komo nya, Bu. Tapi tugas urang keun budak sina ulin. Tapi boga tanggung jawab urang ngarahkeun jeung saha budak teh ulina teh eta. Lain ngan saukur ngomong, "Jang Ustad, eceu mah meuni prihatin. Ningali dina medsos, ningali dina pacebook, ningali dina YouTube, ningali dina Google. Ya Allah, barudak bau kencur geus ngalakukeun tindakan kriminal sakitu wae eceu nya." Terus aya oge nu ngomong nyalahkeun ka ditu ka dieu, padahal ibu tugas urang keun budak sina ulin. Ngan gaulna ulina sina jeung barudak nu balalageur. Betul apa betul? Keun dunia anaknya kita beri kesempatan. Nya Bu, keun sina gaul tapi gaulna jeung nu sok ka madrasah. Gaulna jeung nu sok ka masjid. Gaulna jeung nu sok ngaji. Gaulna jeung nu resep shalawatan. Gaulna jeung nu resep maca Qur'an. Gaulna jeung nu sok daek masantren, gaulna jeung barudak nu ngomongna teu sompral. Tah berarti urang teh teu ngalarang budak ulin tapi mengondisikan ulinna jeung saha. Sabab eceu sing emut pergaulan itu mencuri watak. Sok urang di imah mah eceu ngomong sompral saeutik dijiwir. Nyarios sompral saeutik disintreuk, hada unggal poe gaulna jeung nu teu pararuge anger we balik ka imah teh teu nying ngeblog singa jabrig nya. Kakolot teh siga musuh. Lainnya kok seueur. Nepi kakolotna teh ceurik balilihan bapa kurang kumaha kumamah teh da teh dipapatahan teu bener. Manya kumamah di kursusan nying blog nah geuning budak kurang teh ya Allah kieu-kieu teuing manya kudu dikutuk mah ku aing jadi sisir kerep astagfirullahaladzim manya budak rek paranti ngalakutu atuh eceu nya sabab aya katerangan pergaulan mah mencuri watak betul apa betul sok ibu-ibu pernah lalajo film Tarzan eceu nya aya hiji jalmi nu dicacawet unggal poe guluyan gulayun guluntang gulantung di leuweung tararagrag eceu nya teu disenal jeung singa bisa papangih jeung macan bisa papangih bari eta mah eceu ku singa teh dikukumaha ku macan teh dikukumaha ku monyet teh direweg nya ibu bahkan ku binatang terbuas sekalipun harimau lapar teu wanieun ka si Akang Tarzan eta mah eceu nya naon eceu aduh buntutna teh kupat kepot nya aduh eta mah ngagereumna ge kadieu teu nya ngawadul ce coba lamun urang ce nya matak ceuk ajengan ka hade lamun urang ulin ka taman safari ningali maung nyengir lain ngajak seri ce eta teh meni dibuka kaca ih geuning maung ngajak seri ka ce hay dirangeum urangna jeles sugan ngajak seri biwir digegel leungit saparapat ce nya da amucuy atuh si gaya gening si gaso sorodotan tekal wah ya tak gitu aja sadaya nanya jadi eta Tarzan bisa hirup di leweng sabab unggal poe gaul nejeng orang leweng betul apa betul termasuk ibunya ayah naon kepungkur abdi cek guru abdi ayah nu hirup di pinggiran Australia jadi eta budak teh aja setiap hari begawalnya itu ke leweng aja. Jadi tidak pernah bergaul dengan teman-temannya di desa di leuweung. Unggal poe eceu ocona ulina teh jeung
ajak becenya jeung naon eta teh atuh ajak teh sarigala. Au! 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 Tah eceunya nepi ka eta jalma ku sabab unggal poe gaweul sareng sarigala eceunya naon? Lamun hayang lompat teh teu bisa eunang tung kawas urang nya. Kana urang makina cing teret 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 cing teret santai lari pagi memang senang sekali lari pagi nya. Ya mah eca kalau dia mau melompat eca mendapang eca. Jadi mengoronang menyeak eca nya. Sabab naon unggal poe gaweulna sareng sarigala. Tah ieu buktos pergaulan. Malah eca pernah cenah di hiji lemur eca. Jadi ada pedagang yang apa itu yang asup ke hiji lemur. Tadi eta lemur teh eca jalmana teh geus kanibal. Jadi ngahakan ka jelema eca. Kanibal eca. Kanibal eca pokona mah. Jadi unggal poe teh lamun aya jalma nu geus kurang mangpaat, geus teu bisa digawe, geus teu bisa ngeberproduksi, dibawa eca dibakar hidup-hidup di dalahar eca. Tahiji mangsa eta pedagang teh eca mencoba dia mengintai ada seorang anak kecil dari wilayah kanibal. Anu sarua eta budak leutik oge geus galak eca. Geus galak da ku inungna sok dibere meung ah nyembuh. Tah ku eta pedagang teh eca dibawa ditalikung leungeunna getuka. Terus dibawa ka lemurna unggal poe digaweulkeun jeung jalma biasa. Terus saeutik-saeutik nu asalna ngadaharna teh daging jalma diganti ku daging hayam atah. Terus diga daging hayam asak eceunya. Terus diwawuhkeun kana buah-buahan. Diwawuhkeun kana kezo eceunya. Diwawuhkeun pergaulan jeung jalma. Ternyata eta budak nu asalna kanibal sok ngadahar jalma keneh saenggeusna dibawa ku pedagang dibawa hirup di lemurna. Berubah jadi anak yang baik-baik saja. Alhamdulillah. Henteu cenah eceu teu kabitaeun nempo hayam atah teh. Jadi ieu mah dahareun teh jeung cikan eceunya. Heeh, resepeun oroson eceunya. Bahkan sok menta cenah bapa abdi mah mam teh hayang sareng jotang jonghe, tespong popohan reuneu cenahnya hayang samal 12 eceunya. Heeh, cikur genep geuning eceunya jahe genep ditutu disakaligusken da di dahar teh kaluar seuneu tina ceulin. Tak gitu ibu. Jadi ini gambaran bahwasannya anak itu sangat terpengaruh oleh pergaulannya, betul apa betul? Bahkan saya pernah berbicara bersama teman saya. Jadi dia punya teman di luar negeri ibu. Jadi eta budak teh unggal poe teh yang harepan dunia laptop, dunia komputer yang dia itu usianya baru 5 tahun. Tapi ternyata dia belajar tentang ilmu komputernya yang di atas rata-rata ibu. Jadi geus ngaleuwihan budak 10 tahun, 15 tahun. Jadi begitu dipanggihkeun jeung babaturan anu umur 5 tahun teh anehkeun. Ulah mulah, aya keneh jelema nu kieu cenah ibunya. Karena kecerdasan dia itu sudah di atas rata-rata karena bergaul dengan orang-orang dewasa. Maka geuning ibunya urang oge dididik ku sepuh teh ka hade budak teh ulah sina gede sebelum waktuna. Betul apa betul ibunya? Nya kudu berarah sok ayeuna kupingkeun ajengan ngawuruk budaknya. Teu sugan ajengan budak urang rek diajar ngaji langsung cek ajengan teh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Moal ka budak leutik mah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Una tuna juna suna a i u ba bi bu ta ti tu ja ji ju tu kan ti awal heula eceu nya betul apa betul karasa abdi ge baheula keur leutik dipapatahan ku Aki Haji Abdul Rohim nya teu langsung narabas ngeja heula tadi Usman so ba asih ba asin mae jr bis mim alif lam lam tas di jr mil lam jabar la ha jr hi bismillahi alif lam ro tas di jabar ar ro ha mae jabar
mam mim jabar ma nun je erni arrohmani alif lam rotas di jabar arro jabaro ha iya je erhi mim je ermi arrohimi tarabasket bismillahirrahmanirrahim ya ce disesuaikannya betul. Kening abata sajaha ko dadaraja sasyal sobota doa gopako kalamana wahala ayya etakame contona huruf eja ejahan ulu ulu barudak kade ulaka pohoan baitun imah babun panto subakun janela jidarun bilik ijanatun lomari miratun enteng barodatun teko korsiun korsi tawilatun meja mapalatun tampolong sirojun lampu sarirun ranjang kabusiatan san omeh salah kita jangan kamusiatun kulamurapun rak tirosun kasur wisadatun bantal bisatun alpukat alketip tuh nyece urang keletik tekan diajar tek itu kuna doman heula betul apa betul? Betul apa betul? Jadi urang teh disesuaikeun heula tuh langsung sina mikir. Malah sepuh kapungkur mah hebat urang can bisa maca, urang can bisa nulis, tapi ilmu geus loba nu kacangking betul apa betul? Cok geuleuh takur tae bejel tebo miti langit menang dipake soso cina jan pahit nyesok betul betul apa betul rasa pece urang teh geuning keur jaman keur leutik geuning ngece lamun samen teh sok dimandian di balong waonah nya ya Allah poe keneh aing geus diruru ku si emak meni pareuri teh di tempo teh pas caang bareureum ya teh ce nya ngalaman ece tuh disesuaikeun betul apa betul beki gede ditambah ilmuna beki gede ditambah ilmuna nepi ka ngalugotna nepi ka ngalogatna nepi ka diajar nasribna nepi ka diajar jurmiahna nepi ka diajar alfiahna nepi ka diajar ngaji lagamna mata kurang purbaratu mah asak ilmuna da tingkat-tingkat alhamdulillah sok ece lagamna terkenal ecenya nepi ka Muammar Z age sering ka dieu cenah ka Abdul Jabbar sareng ka Abdul Jalal nya ece tuh rek teh hebat kumaha doaannya betul apa betul? Iya teh menang tileletik teh diarahkeun ku kolot betul apa betul? Matak ibu sadayana teh ayeuna ge abdi sok sedih bu ningali barudak leutik laguna teh geus dibere lagu dewasa nya bu betul apa betul? Kan geuning baheula mah aduh ku kolot teh diajakna teh lagu-lagu barudak leutik ininya lamun lagu rukun iman itu enamlah jumlahnya kita wajib tahu. Kalau telah mengaku kita anak Islam ditanya pun bisa Allah. Yang pertama iman kepada Allah, yang kedua pada malaikatnya, yang ketiga pada kitab-kitabnya, yang keempat pada rasul-rasulnya. Sedang yang kelima rukun iman itu adalah beriman pada hari akhir, hari pembalasan yaitu kiamat. Yang keenam rukun iman adalah kamu iman qada dan qadar, kita wajib siap menerimanya, kita wajib siap menerimanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul apa betul? Coba budak ayeuna ya Allah umur 4 tahun dina acara hiburan ku hamil duluan gara-gara pacaran gelap-gelapan ku hamil duluan aurat hanya cenya lain ini nate lain sedih atau tepuk tangan. Begitu penonton bubar teh budak nancep dina panggung pancokna. Nancep ka panitia mohon dicokel incu abdi cenah aja. Betul apa betul? Sok eceh baheula mah shalawat da ayeuna mah aya budak leutiknya di pasantren baheula keur can apa nyanyi lagu aserehe cenah nya. Aserehe ha rehe na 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 la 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 la. Ternyata ditanyakeun ka kolot eta teh lagu kurang hade eusina teh. Eh barudak teh eucenya
malah kolotna teh da kitu sarua no lamun tari paharup-harup incu abi tingali aduh ya Allah jincuna luntur tadi ngahakan bala-bala cenah ieu nya pas bacaan salat mah bubar budak teh sorangan geus mamah geuning teh dilalajoanan tak kitu nya matak ibu sadayana abdi umajak yuk budak kurang sina ameng tapi ameng dina sae sina diajar ngaos sina diajar ngaji sina diajar nadoman supaya budak kurang suka bunga amin ya robbal kagok capek ibunya abdi ge terspesial bagi adik yang lagi ulang tahun lagi syukuran milad abdi ge ece gaduh lagu tolok tok jadi ece nya da tadi ge hayang nama nyamperkeun dan ece teh da meni muringis budak teh gara kita coba nadoman ibu siap ya. Lagu ini dispesialkan bagi Sakuina Humaira bersama ibunya juga bapaknya, abinya dan uminya juga bagi semua muanya. Saya akan mencoba membawakan lagu sederhana karya Usman budakna Kang Omon sareng Cokridia. Seandainya lagu saya rungkan, inilah aku dengan segala kekurangannya. Selamat mendengarkan, selamat berhibur. Dayana mah kerja acara ulang tahun ulah kagok, urang oyak jika kersamanannya. Da baheula ge keur samenan ni urang teh sok oyak nya. Kada urang mah ngabayangkeun urang baheula keur leutik eceh nya. Biarkan aku oyak. Kada eceh lamun teu oyak mah moal sok lagu Arman Maulana. Pintu sorga, pintu sorga, di mana engkau berada. Rewas eceh nya. Tapi begitu pintu sorga kan rasa eceh numpona ge eceh nya. Baik kita coba lagu Tolok Tok Jering terspesial bagi Adinda usianya 2 tahun. Yakin kita geus gede teh, mama baheula anu jabrig aya keneh. Geus kuliah teh garanya. Yo. Tolong tok cing kuliah batok berdigegel
jeng peti. Apa? Cih, tolong tok sering ku dapat tok peti kekel uci. Yuk urang areling ka Allah berang jeng peti. Yuk urang areling ka Allah berang jeng peti. Ka Allah teu acan dilajengkeun abdi ngadamel gerakanna ge teu sembarangan atuh terus kumaha kan aya tadi ka ditu ka kaduhu ka kenca euceuk abdi teh gaduh makna sok lamun hayang hiber hirup hayang bangkit hirup hayang semakin maju derajat kita semakin atas naon sing peduli kanu katuhun sing peduli kanu kencaeun ulah koret kudunya ah kasasama nu deket nu jauh komo urang boga rezeki boga ilmu masuk berbagi leres aja sadayananya terus abdi kikian naon eta teh hartina sok hirup hayang bener mah rajin mere mawe cekal pageuh rukun iman rukun Islam cekal pageuh Pancasila ta eta tujuanana mah jadi lain sembarangan kikieun teh ngingetan matak sok Kang Nono nu nyanyi abdi nu tari ayeuna mah euceu nya urang senam heula sok sakali lah kagok wae ari kandeuy malurug-rug kitu teh sesek nya muhun moal lah siap. Ngahibur nu ulang tahun sarua. Dede, dede kuit. Cing, tok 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 cing. Ka Allah berang jeung peti.
lah daripada senam karikir. Kada tilak kada karena besi. Bekat sararoklok. Mending kene olahragana bari dengan ada makna-makna. Da betul Bu, zaman diwari mah urang kudu cerdas, Bu. Nya kan anyar kene euceuk lagu nu terkenal teh naon euceuk? Sok lagu jarang dibelai euceuk nya. Barudak kada make tiung ka panggung. Lai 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 lai. Apanggil aku si jablay. Mau teu ngadek mah bapa nanya. Tapi ku uje mah digentos. Yallah yallah yallah. Yallah ya Rasulullah. Yallah yallah yallah. Yallah ya Habiballah. Tu barokah. Betul apa betul? Termasuk lagu naon Mang Nano kening lagu janda bodongnya. Oh tekan nu tepuk susuratananya. Tapi digentos mah nado manana jadi bermakna gusti urang sadayana. Kangjeng Nabi anu mulia Muhammad jenenganana Arab Quraisynya bangsana Ramana Sayyid Abdullah Ibunda Siti Aminah dibabar kena di Mekah wengi Senin tahun gajah Rabiul awal bulana tanggal ke-12na April bulan Masehina tanggal ke-20na. Itu kan jadi nasehat. Laras acanya. Termasuk ayana sebotol minuman acanya. Ayo tambah lagi, tambah lagi. Tambah lagi. Ya. Aya kan usolawatna neng apa ta? Dacan ngapalkeun. Nya kan teu kudu nyalametkeun generasi teh aja kan ari ucapan teh doanya aja. Laras. Nya budak urang teh kana kuhan ya duluan. Aduh aing naudzubillahi min. Silakan dilanjutkan, aku sudah renghap ranyuga. Siap, orang salawat tandinya Bu. Ayakah? Badai mahlul kiamat. Neng bisi badai nurak wes. Oh mohon atuh. Mangga. Si ibu ah. Ibu, atuh urang mahalul kiamela wias, Bu. Mangga. Mahalul kiamela mangga. Tapi ngaradeg wias, Bu, wias. Ngadeg sadayana mangga. Sing rido nyebutnya. Wala cing beletok ngeme dina tuurna. Sing sarehat mangga ngadeg. Amin ya Allah. Mohon. Anu tiasa ngadeg ngadeg anu calik mah mangga we. Mudah-mudahan jadi sing barokah ku ngalangkungan mahalul kiam. Saur Kanjeng Rasul di antawisna nguningakeun ya dina sabeli hadis nguningakeun maka saha jalmi anu nyeurkeun maca shalawat ka kaula maka shalawat aranjeun bakal jadi pangampura pikeun anjeun mudah-mudahan ku ngadegna urang ngaoskeun shalawat sing lungsur barokah ti Allah amin, urang sing ya kaakan umatna kagupai kageui engke di akhirat ta kenging sapatul ukma amin ya robbal alamin.
Alhamdulillah, mudah-mudahan para malaikat lungsur ibu menuju ngawaskan sholawat sabar sahur kanjeng rasul mak min abdin yusalimu alaya tipati-pati hiji hamba nu maca salam ka kaula ila raddallahu kecuali ngabalikeun Allah alaya ruhi kana ruhna kaula ri aluda salamahu pikeun ngawaler salam hamba-hambana mudah-mudahan kagupai kaing syafaat kagero di akhiratna amin, amin ya robbal alamin terakhir islah. Salah sing jadi soleh wih di pangawasan dina urang sadana jauh ti Allah sing beki deket ka Allah mudah-mudahan urang sing kalbetin ahli ibadah Allahumma asli li dini alladhi huwa ismatu amri wa asli li dunia yang nanti allati fi ma'ashi wa asli li akhirati allati fi ma'adi wa asli tatani bi kulli khairin waj'al lil mauta rahatan rahatan li kulli syarrin hapunten segala kalepatan anak yakin masih kena kaukur ku umur kawawaku katiasa margi konsep abdi tika pungkur tina nyengir sing jadi mikir tina mikir sing jadi zikir mudah-mudahan berkah sadayana kahibur bari bisa syukur amin ya robbal alamin. Terima kasih Label TV nu parantos nyiarkeun acara urang disangakeun oke disangakeun ya acara ka Master of Ceremonial. Sakitu nu kapihatur wallahu muwaffiq ila qomatorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.